ya, semoga baik-baik aja ya, semoga ada sehat dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin. Oke, kali ini aku mau ngebahas tentang seni budaya Jawa Barat, khususnya Mamaos Cianjur. Nah, kali ini aku mau menemui sang maestro Mamaos Cianjur, yaitu Aki Dadan. Tapi bukan dalam keahlian dia memainkan kacapi atau melantunkan mamaos, tapi lebih ke kehidupan Aki Dadan itu sendiri. Mau tahu bagaimana kisah hidup Aki Dadan? Stay tune dan jangan lupa subscribe. Seni tradisi Mamaos Cianjuran yang diwariskan dalam Pancaniti atau Raden Arya Kusumaningrat, Bupati Cianjur pertama, nyaris terancam punah. Meskipun begitu, masih ada seniman yang berupaya untuk terus melestarikannya. Seni tradisi Mamaos Cianjuran yang diwariskan dalam Pancaniti atau Raden Arya Kusumaningrat, Bupati Cianjur pertama, nyaris terancam punah. Meskipun begitu, masih ada seniman yang berupaya untuk terus melestarikannya. Hidup untuk mamaos, mamaos untuk hidup. Kata-kata itulah yang menggambarkan pria ini, Dadan Sukandar, atau lebih sering dikenal dengan sebutan Aki Dadan, mendedikasikan hidupnya untuk melestarikan seni tradisi Mamaos Cianjuran. Aki Dadan sudah mementaskan Mamaos Cianjuran sejak berumur 17 tahun bersama ayahnya, Endu Sulaiman. Dalam kesehariannya, Aki Dadan dibaluti kemiskinan. Kini, ia tinggal di gedung Dewan Kesenian Cianjur dari 10 tahun lalu. Sehari-hari, Aki Dadan mengajar memberikan ilmu seni tradisi Mamaos Cianjuran kepada anak-anak muda yang ingin belajar. Bagaimanakah kisah hidup dari seorang maestro Mamaos Cianjuran? Inilah kisah hidup Aki Dadan. Hiji. Jadi si Aki mah teu boga anak pribadi sampai sekarang. Oh. Jadi anak kukut tuh gitu. Anak kukut punya incu. Jadi tapi asa-asa ka incu sorangan gitu. Nyaheun. Incu-incu oge aki aki jiga ka akina sorangan gitu. Gitu lah dongeng nang. Itu nang. Jadi lamun resep memangnya kedah dikembangkan seni tradisi itu, tapi jangan apa ya, jangan keterlaluan, jangan lupa daratan. Cek bahasa Cianjur mah ulah katalanjuran. Aki nah, katalanjuran. Aki katalanjuran. Kalangsu. Kalangsu katalanjuran begitu. Gawe ge teu bener. Di piwarang gawe di Pemda wae tahun 84 gitu nya. Mau banja gitu-gitu. Kaikat. Oh, aki mah embung kaikat. Embung kaikat, aku bebas. Kebebasan bebas ya tenang. Jadi mata lagi sekarang umur 74 tahun kelihatannya sehatnya ada banget gaulna dina kesenian wae gitu. Seueur gagah. Jiga nu teu jiga nu boga wae duit gitu gak. Nya, emutan masih keneh eta nya. Emutan masih keneh kuat nya. Alhamdulillah. Kan kuping ini. Kuping keur kaganggu. Jadi neng duaan kudu pangneangankeun anu dikadiekeun ya. Oke, insyaallah. Insyaallah nya. Doakeun nya. Cek neng teh teuing. Doakeun nu aya milikna nya. Jadi diasupkeun ka dieu. Teu apal ngaranna teu disimpan dieu jadi kedengaran gitu. Nya. Tapi lamun ngadenge kacapi mah kadenge nya. Nya, nya. Nya. Lamun aya nu salah gitu apa. Apa? Do mi na ti la da kadenge we teh. Do re mi fa sol la si do kadenge we. Do mi na ti la da do si sol fa mi do. Ya. Nah, mahasiswa di Belanda teh gitu. Kenapa cenah suling teh lubangnya 6? Cek si Agi teh mung eleh si Agi. Kenapa pelut lubangnya 10 tapi suaranya bisa 11? Ini bisa 2 apanya? Ada apa si Agi oke. Ini bisa 2 ya, 2 nada tuh ngagebug. Kok si Aki tahu? Ya Aki kan tukang suling jeung di Cianjur gitu lah. Gitu nane. Perihna jadi seniman naon? Ya. Perihna jadi seniman naon? Perihna. Ah naon atunya ari perih mah soal perih, perih sedih mah nya. Entong boro tukang Cianjuran nya. Pejabat oge pan perih sedih itu sama wae. Sami wae. Kan jadi seniman nya. Loba gumirana gitu. Banyak gumirana. Kan ulah ditanyakan masalah duit teh ka seniman mah. Teuing teu nyaho teu bisa gitu. Ya. Teu bisa margi ari seniman Sunda mah nya gaduh gaduh falsafah. Falsafah Cianjur nya ngawas mamaos main kok. Tuluy falsafah Sunda cager, bager, bener, pintar. Jadi kedah cager heula. Ulah jol-jol pintar. Cager lahir batin, cager, bager, benar, pintar. Tah ayeuna mah koruptor-koruptornya. Ya jol pintar we. Koruptor pintar ngan kirang cager. Teu bener deh. Kirang bener. Kirang bager gitu lah. Tah aya seniman tradisi mah kitu cager, bager, bener, pintar. Geus sakitu anu diudag-udag teh. Kitunya. Anu diudag-udag teh cager, bager, bener, pintar. Tah ayeuna da kudu nginung ka waktu ngabapa ka jaman cenah nya da urang seniman Sunda ge ngartieun ngan teu bogaan dana, teu bogaan biaya. Naon teh nya? Di Sunda ieu nya kudu nyakola kahiji teh nyakola model neng-neng ge nyakola kan tuluy nyantika nyantika teh supel dalam pergaulan ulah wawuh teh hayang jeung pejabat we gitu nya jeung tukang beca jeung tukang sado mambung wawoh itu tidak supel. Nyakola nyantika nyantri heula gitu. Kahiji nyantri, kadua nyakola, katilu nyaman. Nyantri, nyantika, nyakola, nyamen, nyunda. Ari nyamen teh di wisuda gitu. Apa lain mah seueur lah. Seueur lah teu kena didongengkeun gitu nya ya gampang nih jadi sarjana teh gitu. Ya zaman aing kiwari tuh tapi kudu nyaman. Neng kudu nyaman. Atos. Kudu nyunda, ai nyunda di dinya. Lain upami urang nguping Sunda nya udah bisa ngacapi, bisa ngagamelan gitu. Sunda belum ini bukan begitu. Peduli we lah. Peduli karena seni tradisi kita. Punten sanes iklannya seperti Pak Ridwan Kamil. Pak Ridwan Kamil itu peduli karena seni tradisi. Itu wae. Pencak silat di sana ka ditu ke Perancis itu. Kang Hari ibu Ridwan Kamil ka dieu. Hoyong terang kegiatan di dieu. Tuh tuh wawuh jeung pejabat-pejabat gitu. Tapi dah da tadina ge kedah nyantika teh nya teu abongkeun wawuh jeung pejabat gerumbung gitu ke Bandung gitu nya. Minta duit tuh nah, tidak. Paling minta duit makan neng gitulah. Ngenak. Masih keneh ngelatih? Masih keneh sok aya nu latihan? Oh, sok. Oh, sok. Barudak semanda, sebangsa. Majalengka, SM ka Pasundan, SMK Pasundan, terus. Lobaan. Kan ayeuna saatosna lebaran mah di sacan aya siaran deui, naon latihan-latihan deui. Di alajar kudu mayaran teu aya we neng nu. Jadi menang duit teh ti kanyaah barudak. Menang duit teh kanyaah nu latihan we meunanya pamere barudak. Nya. Barudak sok sok mere duit, sok ngirim kadaharan gitu. Nah, suatu saat si Aki nyurucut Cipanon nya sedih. Barudak SD kelas 5 kita teh kelas genep ngabring ka dieu dalapan urang di alajar ngacap. Seuri arudunan 1000 ewang mere dalapan ke 8000. Oh gitu ngagebeg gitu, ngagebeg teh. Ku sedih make jeung mere duit sagala dan teu diharepkeun ku si Aki teh. Tapi kok teh barudak teh kudu ditarima. Keur Aki meser kopi, meser rokok cenah. Akhirnya mah ditarima we urang teh nya. Itu tuh barudak 1000, 1000 ewang. Ayeuna mah terus di SMP gitu lah barudak teh. Iya ya, ya kelas 3 SMP anu terus di SMA. Nah, sekali mangsanya liku-liku hidup si Aki begitulah. Jadi nepi ka ayeuna alhamdulillah. Ari baheula salian ti jadi seniman, pacabakan teh kana naon? Anak band lain. Pacabakan. Kungsi damelnya. Ngalalakon we ieu mah ngadongeng. Ngalalakon we nya Aki sakola nepi ka STM. Terus hijrah ka Bandung tahun 67 dugi ka tahun 68 Aki di Bandung. Tahun 68 bareng-bareng ka Jakarta. Jadi ditu teh di Jakarta teh aya hiji kelompok mahasiswanya secarana barudak UI ngadegkeun Badan Kesenian Sunda Mahasiswa BKSM. Jadi Aki ditarik ngalatih di ditu gitu. Tuh jadi pegawaian di kitu we karena seni we gitu. Nah, sekali mangsa si Aki rerencangan atau jadi pemborong di itu teh gawe lah gitu. Jadi pelaksana teknik di ditu nama. Tapi kan jadi ngagarap kesenian Sunda mah jangan diharapkan untuk mencari uang. Resepnya? Ya, jangan dijadikan untuk mencari uang gitu. Tapi melestarikan, mengembangkan seni tradisi. Seni tradisi. Jadi di Indonesia ya nengnya. Kalau setiap suku cek para ahli di Indonesia ada aya 318 suku. Ya. Kalau 318 suku mempertahankan seni tradisi budayanya, insya Allah NKRI akan tetap ngadeg. Itu yang periogimanya. Sunda, Jawa, segala lah. Di Kabupaten Cianjur di Pendopo, kasih Belanda teh nya jam 8 peuting ka imah. Heeh. Rek naon eta teh? Anu tadi pagi-pagi ningali si Aki ngarasapi nyuling gitu. Jam 8 ka rumah. Ai panyangka rek naon ka arimah teh. Si selud teh nya si Aki dibawa ka ditu ka warung gondang jam 8 peuting. Dek naon? Dek naon? Rek naon cenah. Nya eta si Aki. Ditah ngacapi. Mawa suling gitu. Mawa suling wungkul. Atuh di tengah galengan jam 8 peuting cenah nyuling, Aki nyuling sorangan. Ku menir teh. Oh, direkam ku orang Belanda teh direkam. Bari kang kengkong bangkong gitu nya. Atau separulang Belanda. Kamari teh. 2 tahun yang lalu aya mahasiswa di Belanda ka dieu. Manehna teh rek maluruh cenah. Maluruh suling cek manehna teh nya cek juru basana teh da aki mah teu boro-boro ngomong Belanda, Inggris teu bisa. Cek guide-na teh nya mau ini, mau meneliti tentang suling, katanya suling dari Cianjur. Wah, si Aki ngegebeg, Bang. Ai si Aki pan bung eleh ku bule teh. Sebelum saya menjawab, cek si Aki teh nya, saya tanya dulu, Anda tahu bahwa suling dari Cianjur itu dari mana? Cek teh. Yang ngadongeng mahasiswa teh menurut ahli flute. Ahli flute, saya sudah keliling Eropa untuk biaya kuliah gitu. Tapi begitu mendengar suara suling dari salah satu non Itu? Salah satu museum di Belanda, itu menurut maneh nantinya saya suara suling itu apa begitu begitu menusuk ke dalam hati. Padahal saya ini pemain flute kan gitu. Oh gitu. Dari mana? Dari museum. Dan museum di Belanda mana ya? Museum teh sakitu negara leutiknya, di museum aya di Belanda aya 38 museum. Cek manehna. Aduh, Bang Agengna Leiden. Sejarah-sejarah Cianjur, sejarah Jawa Barat, seueur di Leiden gitu. Nah, kitunya. Nah, coba Aki cenah mainkan sulingnya, karak ingat si Aki baca direkam di sawah teh ku Belanda teh. Ah, siup we suling teh. Eh, cek cenah, iya betul, itu lagu itu cenah si Salut. Kok Aki bisa ya? Aki orang Cianjur. Padahal nah teh yang jadi ku aing nunjuk. Eta nu dibawa teh nya. Ya. Gitulah. Jadi rekaman Aki teh anu harita nyuling teh ayeuna aya di Belanda. Aya. Diteundeun ku orang Belanda. Di museum Belanda. Museumkeun. Aki nyuling sorangan, nyuling bari kangkengkong bangkong, bangkongnya anu tuh di galengan yang di warung konang. Itu. Ya gitulah. Ari ayeuna umur sabaraha tahun Aki teh? 16 tahun. Wah! Umur 16 tahun. Aki dilahirkan 1944. 1844, satahun saacan Indonesia merdeka. Tadinya ibu saya inginnya saya dilahirkan tahun 45. Lalu jelema bawa. Banyak we da asup deui nya. 2 tahun. Tahun 44. Dilahirkan di mana? Di Tanah Abang, di Jakarta. Oh, kelahiran mah Kan ayah Jakarta. Saya kerjanya di kereta api, jadi dioper-oper. PT KAI. Dioper-oper. Rupina mung sakitu ngadongeng jeung neng teh nya. Ari Da akhirna keur teu balek ya, keur kirang sehat ya. Ari perhatian pamarentah ka Aki kumaha? Perhatian pemerintah Iya. Aya oge ngan nya eta duh. Ai masalah anggaran mah euweuh begitu. Wah, ya. Itu negara kita itu menghargai tokoh seni itu ya belum. Barulah pemerintah kita kalau mendengar si Lalu saja ya juara dunia lari 100 meter karena gudang gitu nya. Itulah. Padahal Aki kungsi ke luar negeri. Kungsi. Kungsi ka mana? Kungsi ke Roma, kungsi ke Jepang gitu. Dina acara naon? Tapi tekad si Aki ada show saja di sana. Tekad si Aki, kami mewakili masyarakat Cianjur. Cianjur berbicara Cianjur, nyata meureun Pasundan, nyata meureun Nusantara, Nusantara Indonesia, itulah Indonesia. Gitu naik. Pesen Aki jang barudak ngora ayeuna naon? Pesan Aki ya untuk anak muda, karena kesenian lah. Kita harus karena olahraga, oke karena kesenian, turutan falsafah Cianjur. Naon falsafah Cianjur teh? Ngaos, mamaos, main po. Mamaos itu menyanyi dan melatih batin kita supaya lembut. Ngaos ya kita perdalam agama kita. Main po itu adalah olahraga. Cak itulah pesen Caki. Siap, siap, siap. Pesen tiga saja. Ngaos, mamaos, main po, perdalam itu. Oke, nuhun Aki elmuna, sing sehat. Itu nah. Aki sing sehat nya. Amin. Panjang Amin. umur. Sing Amin, amin. Rezekina sing dibabarikeun sagala rupana. Ulang karima ikan hidup korban merdeka. Jepang Taiwan Korea nekat apa lawan bangsa. Jadu mundur pangkrang ulang bermaksud kata laksana berjuang tengah cai kali rabi turteka pati saya rasa tentang pembulan tarima ikhlas ridho dan korban merdeka dari ulungan Dasar gotong royong sabilulungan simpang silih bojong sabilulungan Tenula potong sabilulungan persatuan tembok sabilulungan dasar gotong royong sabilulungan simpang silih bojong sabilulungan tenula potong sabilulungan persatuan tembok.